Iyalah khorik moal jadi khorikun lil adat lamun urang teu ngakhorik sorangan. Nah, peuting saha sih nu teu tunduh atuh peuting kabeh ge tararunduh. Lantaran emang ge secara syariat mah peuting teh jang sare tapepan kabeh ge. Jadi jelaskeun kapan dina Al-Qur'an ge peuting teh jang sare ta teh. Reup urang sare bersyariat oh masalah. Asal sesuai. Tetapi kapan urang mah hayang deket jeung Gusti Allah, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ku urang teh adi teu usap ieu teh anggel-anggel aing lain teh cinta jeung teu resep ka sia ngahaja sia teh nang meuli jang aing. Kasur aing teh lain teu rindu ka sia tapi rindu aing ka sia mantak dibeli ge ieu teh jang sare. Simbut atuh sia teh beuh lain lalagaan ku aing ngahaja nang meuli. Tapi naon hartina lamun nuturkeun sia bae mah nafsu aing teh hayang ka sia tapi aing leuwih cinta ka Gusti Allah ja isuk pageto ge aing bakal ngagoler di beuteung kuburan. Lamun aing ngagugulung sia bae pan aing rugi. Tatajafa junubuh merenggang awakna. Ngajauhan anggel jeung kasur hampura kasur hampura anggel anil madaji ad'una rabbahum salatnya na ka Allah khaufan sieun cerik nyana tengah peuting wa tama'a boga harapan hayang rahmat Gusti Allah. Ditinggalkeun bae tempat sare teh geus we nya mah sajadah nu geus satahun teu disusuh-susuh teh. Geus pohara deui ambeuna ge geus lain lalagaan tah bapana. Bentek. Allahu akbar. Cak setan teh cak setan hawa bari numpakan setan numpakan hawa. Kiai. Atuh nanaonan pan di kamar teh aya anggel sakitu hipuna kasur pamajikan ngongkong gara-gara deuleu ngongkong nya kunaon haju ieu nyempil di dieu mun hareudang-heudang mun tiris-tiris nanaonan lah jabatur nu neuleuh ieu atuh maningan sare isuk tunduh geura ge kiai isuk tunduh kajian kuku terganggu ya kesehatan padahal geus ka rumah sakit mah nyawa sorangan. Ih kula mah ngan ngasehan nganasehatan bae ka kiai waduh teh setan bolor bolor setan ieu mah nganasehatan bae daripada isuk tunduh aju ka dituna kan terganggu kesehatan kan eta moal bisa ibadah. Geus ulah sok hantem-hanteman segala tahajud segala zikir le terus sakawasana bae. Ja Allah ge nitah ka urang teh lain kudu kikieuan. Ye Allah teh nitah sakamampuan urang ulah sok dipaksa-paksakeun kitu. Urang aja tergiur tah ku rayuan setan bener oge nya aduh aduh naonan kikieuan atuh. Yo teu mendingan hees bae ke subuh hudang. Ulah loba teuing tahajud mah ulah loba teuing. Geus cukup 2 rakaat geus cukup teu kudu zikir-zikir teu kudu. Geus bersyariat ge ka sorga ieu. Wah mantep jasa geus. Geus asal kagoda urang ku setan ngaringkuk deui. Kami lamun cak urang tolol sia goblok sia. Sia nu goblok sia setan teh. Sia nu goblok ngagoda aing. Ya tuh kiai teh tolol kudu ninggalkeun tempat sare. Sia beureun nu goblok goblok. Tungtungna mah kiai jeung kiai ngomong. Setruk. Stres ya nak. Cak pamajikan kok kiai jadi kiai ya. Salah kiai jadi kiai. Wah, ieu kudu bakal grogol ieu mah ya. Teu kudu diomongkeun seakan-akan seperti itu. Paksa ku urang mata nundutan orang, urang carekan mata goblok sia mata teu bisa dibawa ibadah. Awas sia ku aing, ha dibebaskeun ka cai sia ku aing. Ha bila perlu kopi ya. Cak mata boleh oge sih. Aja ngarokok tapi. Ibadah teh lamun teu dikitu-kitu moal bisa. Kok manehanana jadi wali, kok manehna jadi solih menang merangan nafsu. Ulah dideuleunya na bisa jadi wali, na bisa hiber. Ulah dideuleu jadi solihina perang jeung nafsu ulah tah. Coba ge kabehan ge kos karar itu lamun teu kos kitu moal bisa. Moal bisa kabeh ge. Nah, nyana ngalentuk bae kieu bae. Aduh, aduh, ampun. Heuh, eta keur perang eta nyana. Keur perang sabenerna. Ha, Awas ya kopian. Nah. Tah eta sapali dua kali encan manggih lazat. Encan manggih lazat kabelah dieuna lantaran dipaksa encan ngeunaheun encan. Encan ngeunaheun teh sabulan 2 bulan masih keneh wa biasa bae teu ngarareunaheun. Encan dibere ku Allah datang ka mana perjuanganana. Datang ka mana nyala perjuanganana. Ketika tek setahun 2 tahun lantaran terus bae konsisten nyana. Beuting hudang wirid, beuting hudang tahajud wirid, tidak mau tahu geus. Pokona mah aya nu ngebel ge nu ngebel. Aya SMS ah geus pokona mah aya lain ti parawan moal aing mah. Masih nyempilkeun kan bae teh moal tolol. Angel teh mah jadi wali teh mah. Nya mah teh geus pepegatan nya asal peuting mah geus sape segala naon henteu aing mah geus ka Allah. Paksa awak di ka Allahkeun, paksa di ka Allahkeun. Allah kan selalu mere innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim hatta yughayyiru ma. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Moal ngarobah kecuali nyana nu garobah. Mantak cek Syekh Abdul Qadir man ghayyara ghuyira. Sajalema nu ngarobah dirobah ku Allah. Kurang dirobah pikiran urang. Di kunaon-kunaon sia awak kunaon resep ka motor goblok tolol. Sia kunaon resep ka mobil ka Allah atau boloon sia tolol. Sia kunaon atuh ieu resep ka janda herang goblok tolol. Eta teh kurang teh atuh dicarekan, dicarekan digoblok-goblok kurang. Deuleu atuh batur geus datang ka mana ibadah teh? Geus ngeunaheun batur mah. Geus ku Kangjeng Nabi geus dijelaskeun ketika salat nikmat jasa kagus ketika zikir ngeunah jasa. Ai sia deuk iraha atuh qurratu aini fi salat, ieu salat bae ge teu ngeunaheun gangguanana dunia. Ai sia kunaon cinta dunia goblok sia awak. Tengah peuting teh urang nyarekan awak sorangan. Sabulan, 2 bulan, satahun. Nah, kulantaran urang teh diperhatikan ku Gusti Allah beneran, urang berjuang nah, urang teh perang mujahadah. Dibere ke ku Allah saeutik ner. Ai, kok ngeunah? Aing makhluk diciptakeun anyar. Allah teh Khaliq nu Maha Qadim. Cicing di mana bae Allah nyahoeun. Bari nyahona qadim. Aing mah anyar leumpang ka mana bae Allah nyaho. Peuting beurang Allah nyaho. Aing hees aing liuk Allah nyaho. Dih, isin amat aing lamun teu ibadah ka Allah. Mun Allah neuleukeun aing keur di TV, oh isin amat. Allah neuleukeun aing keur di naik lebe isin amat. Allah neuleukeun aing keur ngobrol teu karuan, be isin amat. Sedangkan Allah mah teu eureun-eureun kapan terus bae neuleukeunana nu Maha Qadim mah. Be sia awak lamun dideleukeun ku Allah per detik per detik per detik keur lain keur ka Allah, meureun sia teh ji ka neraka sia awak. Dibere ngeunahna ilmu Allah. Kakarak dibere ilmu saeutik baku Gusti rasa bahwa Allah nyahoeun. Geus nikmat jasa bakal ngeunaheun hese nyaritakeunana. Lantaran dideleukeun ku nu Maha Kawasa, dideleukeun ku nu Maha Jembar, dideleukeun Maha Gopur, Maha Rohman, Maha Rohmi, Maha Goni, Maha sagala-gala. Ieu dunia teh ciptaan manehanana, ciptaan anjeunna urang keur diperhatikeun. Lah, aing mah makhluk nu dhaif, nu hina, nu leutik, nu pendek umur, nu sakedeung. Hayu diperhatikeun ku Gusti Allah, rasa nyahona Allah teh terus-terusan bakal nikmat jasa. Aduh ngeunaheun amat. Kuari mah kelantaran geus asa dikajahokeun ku Allah, salat teh beda. Nu kamari mah usolli sunnat tahajjud, tahajjud, tahajjud rakaataini. Allah sejak salat tahajud bar benang saya gue. Lantaran jauh kan jeung Allah, make syariat. Per bulan, per bulan, per bulan datang ke Allah teh asa nganyahokeun ka urang. Nangtung aing dikanyahokeun, diuk aing dikanyahokeun, di atuh salat aing teh pandang ti Allah. Allah teh geus nganyahokeun ka aing, atuh geus malaekos kitu. Allahu akbar. Masya Allah ngeunah. Allah Sami Allah. Allah ngeunaheun. Ketika dek geussan teh tah urang geus beres salat tahajud, haju ngedeng dina anggal ke. Ji Allah nyahoeun aing ngedeng isin amat aing didelekeun ku Allah dikanyahokeun hudang deui. Kajen aing mah kajen teuing nundutan bari diuk lah daripada aing ngedeng isin jasa. Cek Gusti Allah sia hees eta dianggel ngeungenahan isuk pageto di jero kuburan mah eueuh anggel. Dek nanaonan sia kudu sare dianggel nu bagus. Bayangkeun hirup sia, bayangkeun ke sia di jero kuburan, kuari make kasur anu bagus nanahonan atuh sia. Bayangkeun hirup sia badang maot sia di jero kuburan boro-boro kasur puguh sama ke eueuh. Bayangkeun ku sia kahirupan anu kaditu selanjutna dan selanjutna. Lamun sia kuari ngeungenahan di dituna moal ngeunah, mun kuarina sia teu ngeungenahan di dituna bakal ngeunah. Lantaran kahirupan di akhirat mah kumaha kuarina. Lamun kuarina urang teh loba sieun di ditu bakal aman, lamun kuarina loba aman di ditu bakal sieun. Sok sia awak aman henteu kuari sia. Lamun kuari ngarasa aman di ditu bakal sieun, mun kuari loba sieun di ditu bakal aman. Aduh, geus moal bisa hees urang nikmat tapi ngeunaheun masyaallah nya. Kulantaran dibere saeutik dimangfaatkeun terus ka Gusti Allah, oh beneran berarti sia tambah deui kuari asa didelekeun tadi asa dikanyahokeun kuari ngojay di ilmu Allah benta asa aya ilmu Allah peureum asa aya ilmu Allah percis kos urang di laut. Mun urang ngojay haju kelem di laut teh benta gigir katuhu kale sekelilingna cai kabeh. Ieu ge sarua urang seakan-akan ngojay dina ilmu Allah. Kaluhur kahandap ilmu Allah bae jadi dikanyahokeun ku Allah ditambah deui ku ningalina Allah dikanyahokeun deui bae ditambah deui ku arina ayeuna ku basir Allah ilmu Allah dan lain-lain ku kadenge ngadengena Allah geus asa jeung Allah bae. Nah ieu teh ya aslina Kangjeng Nabi nu kos kitu teh Kangjeng Nabi nu mantak Kangjeng Nabi bae mufrad alam seakan-akan ngan hiji dirina teh nyatu jeung Gusti Allah. Kangjeng Nabi teh nu kos kitu mah nu mantak ieu tah bahasana khafadta anjeun ngahandapkeun Muhammad kula makomin kana seluruh makom eueuh makom nu bisa ngaluhuran ka anjeun saha bae ge. Boro-boro nu ngaran manusa cacak-cacak malaikat rajana malaikat ge Jibril teh geus tinggaleun ku anjeun khafadta ya Muhammad. Bil idopati disuman dedehkeun ka anjeun mah nu mahi anjeun teh lantaran nu dita karena anjeun mah diceluk digerokeun biropi kalawan luhur langsung ku Gusti Allah. Jadi ente mah Muhammad mislal mufradil alam percis mufrad alam jadi ngahiji jeung Gusti Allah. Urang mun bahasa ngahiji jeung nu bodoh teu meunang. Kulantaran ieu mah keur nyaritakeun ilmu kawalian ngahiji teh pan hese ngahiji mah. Ngahiji rasa adapun urangna jeung Gusti Allah moal bisa lantaran urang mah makhluk Allah mah khalik. Urang mah anyar Allah mah qadim. Manya makhluk jeung khalik bisa ngahiji. Tapi kulantaran leng pikiran terlalu cinta terhadap Sarwiti sehingga seakan-akan menyatu dengan Sarwiti. Kabeh kadeleuna Sarwiti bae. Aya naon bae Sarwiti, aya naon bae Sarwiti. Teu dahar teu nginum inget bae ka Sarwiti. Teu make calana ngagayot inget ka Sarwiti. Nyana Sarwiti bae eta ngaranna mabok Sarwiti. Disebut Majnun Sarwiti, disebut Majnun Laila, kuari Majnun Allah. Khariqun lil adat. Geus cenah seuri sorangan bae. Seuri bae sorangan senyum bae sorangan. Beusi engke urang manggih nu seuri sorangan, senyum sorangan, gagerogol. Lain deui. Perasaannya keur jeung Gusti Allah, mufrad alam. Nah, iyalah urang mun tayang eueuh deui iwal tika mufrad alam yakni Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah kasasaha ka Allah bae asal boga keyakinan diatur keyakinan urang teh. Urang kuari kakara keyakinan ka syariat, urang makom syariat. Lamun urang geus pindah makomna di makom toriko geus melalui yakin toriko. Urang geus datang ka hakikat engke ge keyakinan urang keyakinan hakikat. Moal bisa keyakinan hakikat dihijikeun jeung keyakinan syariat moal bisa. Jadi berarti beda makom, beda makom. Nu mantak antepkeun antepkeun bae. Moal ngahiji moal nyana di makom itu apeng-apengan. Nu mantak ketika aya khariqun lil adat seseorang ulah dituturkeun lamun bertentangan jeung syariat sebab urang mah makom syariat. Mantak eta aya jelema anu heranan ka Habib Lutfi, Kiai Saroni heranan ka Habib Lutfi, heran cak ieu Habib Lutfi tilok salat, tilok salat Habib Lutfi mah sakapeng waktu kadeuleu tilok salat. Mantak nyana namu maghrib gadinya terus bae di jero hatena, kok Habib ini enggak salat salat maghrib juga enggak salat. Dicoba ku Habib Lutfi, Kiai coba tolong tuh ambilkan asbak saya di kamar. Cokot ku Kiai Syaroni di jero kamar, Habib Lutfi keur salat, Allahu Akbar. Ai tadi nu di luar saha, ai itu di jero saha, teu kaharti ku Kiai Syaroni teh. Tadi itu ya Habib Lutfi keur salat, Allahu Akbar. Nya nyokot asbak ge sieun jurig teh asli, jurig teh asli tah eta kan hese eta kos kitu. Keluar deui mau asbak, Habib Lutfi keur ngarokok bae. Tuturkeun ku sia ngarokok Habib Lutfi, sia ujana moal salat-salat. Habib Lutfi ka sorga teh, sia bangke ka neraka jahanam sia. Je, mah kumaha ulah dituturkeun wayah urang wayah salat mah salat bae moal datang. Moal datang kos Habib Ahmad Jakarta teh. Habib Ahmad Jakarta pan Kangjeng Nabi Khidir teh bisa di, bisa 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 didadak. Bisa dipanggil, bisa didadak dia nama. Ya, Nabi Allah Khidir alaihissalam ta'al hina. Wahai Kangjeng Nabi Khidir, kadir kadir sakedeung aya perlu. Haju bae tangkal buah nu dihareupeun nya wer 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 kos aya angin gitu tabret datang datang Kangjeng Nabi Khidir teh biasa sasalaman bebeja dan ya sudah cukup kaluhur deui. Ente ge coba ge gitu kan, coba ge ente deui mah, wahai Khidir saya ada perlu, wer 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 tangkal buah ente ge kitu bakalna kuntianak nu datang. Jadi lah udah carita makom-makom kos lalagaan, wali teh kos lalagaan. Oh kos lalagaan tapi nyata. Nah nu mantak hese-hese lamun nuturkeun zohirna bae loba nu katolojok jeung wali mah. Lantaran kadang-kadang nu dituturkeun daharna bae, kadang-kadang ngarokona bae. Horenganan eta nu zohir nu eta anu hiji deuna di mana? Moal kaharti, moal kaharti ku ete. Atuh kos kitu amat, emang kos kitulah kehidupan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Urang kuari bisa zarah ka Maulana Hasanuddin, henteu amprok bae jeung Maulana Hasanuddin. Ketika amprok jeung Maulana Hasanuddin wallahu alam. Boro-boro dibere Maulana Hasanuddin kakarak dibere Gus Dur bae urang teu kaharti. Dibere Gus Dur bae geus teu kaharti, lalagaan-lalagaan luar biasa pan. Gus Dur mah sering lalagaan jasa. Eta pan inget dina anekdotna Presiden Bill Clinton teh ke Indonesia mau anjing. Pan eta pan lamun kurang di naon kitu ngaranna diperhatikan hayang seurina aya tapi kagetna aya. Eta nu di kapal teh kan loba lah nu di kapal, naik kapal Bill Clinton, naik kapal Presiden Prancis, naik kapal Gus Dur, naik kapal pan seserian-seserian ge lamun diperhatikan ku urang. Begitu dikeluarkan lengan Bill Clinton, oh ini Amerika. Cek Gus Dur kok ketahuan Amerika? Ini patung Liberty kan kepegang sama sana. Oh iya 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 iya, betul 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 betul. Mata cek Presiden Prancis, wah ini Prancis. Emang kenapa? Ini tugu yang ada kekedat. Oh benar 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 cek Gus Dur. Tinggal Gus Dur mikiran bae. Oh ini Tanah Abang ceknya. Cek Bill Clinton kok tahu ini Tanah Abang Gus? Jam saya hilang. Sial dah Gus Dur. Lalagaan-lalagaan dia lamun diperhatikan ke orang maknanya jero jasa. Ketika Gus Dur carita jeung Bill Clinton, carita jeung Presiden Castro dan lain sebagainya, pimaknaeunana mengarah kana kewalian kabeh. Ketika kabeh di dieu teh nyaritakeun soal kitu jilbab, Gus Dur menentang. Ketika pornografi, Gus Dur menentang. Kakarak dibere Gus Dur bae urang geus teu kaharti, padahal mah ku cara nyana lah. Lain zahir, lain batin, teu kaharti. Urang ge lamun amprok jeung Raden Patah pasti bae. Loba nu teu kaharti, urang amprok jeung Maulana Saruni jeung Syarif Hidayatullah pasti ketika berhadapan teh loba nu teu kaharti. Na kakarak segede Gus Dur ge teu kaharti. Toba Tuhan Syekh Abdul Qadir mah. Kuari Habib Lutfi ge teu kaharti. Isuk-isuk di Pekalongan, sore aya di Jakarta, isuk pagi deui peutingna deui aya di Karawang, aya di Purwakarta, aya di ditu deui di Bali, naik deui aya di Medan, aya di eta kok kuat amat sih nyana. Walaupun naik kendaraan, naik kapal, naik mobil, nu nunturkeunana geus seseleh. Kok nyana kuat amat sih dibere kekuatan atupan lain nu eta. Awak manusia nu biasa mah sakumaha sih? Kekuatanana tetep aya naonan di nyana. Tuh, eta kan hese. Nah, ieu urang berhadapan jeung wali-wali mah kos kitu. Tuturkeun Habib Lutfi ngarokot teu eureun. Ngarokona teu eureun. Di dieu ge aya nu teu eureun. Ngan aya Habib Lutfi meuli ayeuna mah henteu. Aduh, Masya Allah. Oh kan. Itu mah kaharti emang kumaha gitu. Ulah neuleuh teu kahartina, nu kahartina bae. Nu kahartina bae. Sebab diperhatikan ku orang ahli Allah loba nu teu kaharti. Barengan ge coba ahli Allah loba nu teu kaharti. Ketika nu teu kaharti sing hade ulah suuzon ka ahli Allah mah. Sebab naon nyana keur aya nu disumputkeun di jero hatena ma'rifatullah wa rasuluh. Marifat ka Allah na nu disumputkeun sebab lamun nyana selalu kos kitu bae watuh ujianna dilaletakan ku jelema. Jadi ketika aya nu teu percaya lain kiai tama lain wali nyana mah bungaheun. Ai urang mah pan tama lain kiai tolol sia deuk sagede kumaha kiaina. Goblok pan lain kiai teu kadeuleu ku sia. Masya Allah, ieu aing kiai tolol. Urang mah ngaku jadi kiai teh. Wali mah ketika di lain-lain ki alhamdulillah teu kanyahoan berarti. Di lain wali alhamdulillah aing teu kanyahoan. Tah, ketika teu kanyahoan pangkat teh nuhun, ai urang mah diorbitkeun. Diorbitkeun. Kalau Anda mau ketemu dengan saya, nih kartu saya. Waduh, Habib Rozak Al-Habsyi ahli ruhani, boloon. Ahli ruhani. Dek datang ke mana jadi teken ruhani teu meunang dikitu-kitu ruhani mah. Jangke ge kanyahoan luhur jeung handap mah. Ih, mah kartu nama make ahli ruhani segala. Berarti menurut tadina nyana edan gua hari cager. Iya, nah, salah lain kitu hayuh bae jeung ahli ruhani mah engke ge kabawa urang ku ahli ruhani mah. Urang tadina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, tadina teu sieun ka Allah jadi sieun, tadina kurang cinta ka Allah jadi cinta. Eta dibawa ku ruhani seorang guru. Ja urang nuturkeun ka guruna mah moal bisa lantaran naon? Lantaran aya kahirupan di dunia luar. Anu urang mah neuleuh daharna, nginumna, sarena, lelempanganana di luar eta nya per detik zikir ka Gusti Allah nu make aturan eta nu hesena. Jadi urang mah neuleuh teh zahirna bae. Nah, engke bae karasa dibawa ku kahirupan wali nu tadina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, tadina teu sieun jadi sieun, tadina teu cinta jadi cinta, nu tadina henteu resep ibadah jadi resep. Eta teh kabawa ku dunia kawalian seseorang. Geus bae eta rasakeun ku urang lantaran urang mah ngudag pagaweanna mah hese. Nah, ieu lah disebut mufrad alam jang pamuntayangan ka Gusti Allah nu sakumaha kamari urang nganyahokeun heula sifatna, nganyahokeun heula asmana. Kanyahoan sifat jeung asma bakal timbul afalna. Di mana geus kanyahoan asma, sifat jeung afal bakal timbul zat lantaran moal kaluar sifat tina zat. Hese diomongkeunana ngan pasti kaharti. Nu mantak disebut ge ilmu rasa, rasa kadeuleu, rasa kadenge, rasa dideuleu, rasa didenge, rasa dikanyahokeun. Lamun geus timbul dibere rasa kos kitu, geus moal salempang tah mah geus hirup kumaha ge geus nikmat nu aya. Ibadah teh ngeunaheun jasa. Mun ngadenge nu maca Quran lain nu dihartikeun makhrajna, nu kadenge makhrajna suara lain, tetapi di balik eta aya kaindahan nu hese dicaritakeunana nu ngeunaheunana sabulu-bulu. Eta mah geus hese caritaanana. Nah, disingkapkeun lah mun geus datang ka dinya ku Gusti Allah saetik. Bek, ketika neuleuh jelema kadang disingkapkeun truk, oh anu. Ketika neuleuh masjid disingkapkeun truk, oh henteu selalu ngan kadang-kadang ku Allah disingkapkeun inkisaf ngaranna. Iyalah hasil mujahadah mun tayang ka Gusti Allah diberelah ku Allah. Kok dibere kos kitu seh? Lamun Kangjeng Rasul dibere kekuatan mukjizat, lamun wali dibere kekuatan karomah. Naon? Supaya mantep keyakinan ka Gusti Allah. Mun ulama dibere maunah supaya naon? Istiqomah ibadah ka Gusti Allah. Geus jada boga rasa ngeunah, lamun geus boga rasa ngeunah per detik setiap saat selalu inget ka Gusti Allah lantaran ngeunaheun. Lantaran ngeunaheun. Geus we neuleuh dunia teh sesemperan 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 hanya variasi-variasi nu teu berarti bagi diri da. Hiji we Allah. Etalah nomor kahiji geus pangkat Kangjeng Nabi nu mantak dijuluki mufrad alam lantaran seluruh makom dinisbatkeun ka Kangjeng Nabi handap kabeh ge sebab Kangjeng Nabi mah diceluk ku Gusti Allah rabu. Kangjeng Nabi na rabu Anu manggilna Mahrofu. Masya Allah, nu mantak moal aya tanding Kangjeng Nabi. Urang ngadeukeutan Kangjeng Nabi bakal deket jeung Allah. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Cintakeun ka kaula, Allah bakal cinta ka maneh. Ai hayang cinta ka Allah maca sholawat tilok boloon. Deuk kumaha cintaeunana Allah? Kunaon sia haju ka aing mah cak Allah tuh Rasul aing pan sia nyaho salat ti Rasul aing. Pan sia nyaho haji ti Rasul aing atuh ka Rasul aing bae sia mun tayang maksudna wasilahan. Lobakeun maca sholawat. Kul bejakeun in kuntum tuhibbunallah, mun anjeun cinta ka Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Tuturkeun kaula engke ge bakal dipake ka cinta. Cintakeun ka Kangjeng Nabi, lobakeun maca sholawat, Allah bakal cinta. Wallahu alam.